Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, baya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bid du'ai fi syahri rajab wa sa'ban wa ramadan. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna ramadana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Langkung dipayun, mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji syukur ka Allah anu maha gopur, anu mana alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi kudratillah bi iradatillah. Alhamdulillah urang sadayana ditakdirkeun yuswa abdi sadayana dina kaping 4 Syakban 1444 Hijriah ieu. Mudah-mudahan yuswa simkuring para bapak, para ibu, mudah-mudahan salamina teras tumeras dibarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat sareng salam mugia tetap salamina dilimpah curahkan ka panutan alam yakni habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka sadayana keluargana, para sahabatna, para tabiin tabiatna, termasuk kanggo abdi sadayana mugia engke di yaumil kiamah kenging syafaat pertolongan sinarang abdi sadayana engke di yaumil kiamah diangken umat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummati. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ka sesepuh, ketua DKM, bapak ibu Majlis Taklim Al Ihwan Picung, sindarang sadayana masyarakat kaum muslimin wal muslimat, mugia sadayana aya dina rahmat sindarang magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Supados ageng barokahna, mangga urang buka heula ieu acara pangaosan ku aosan basmalah sinarang niat iktikaf di lebet masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu iktikafa fi hadal masjid taqurban ilallah madum tu bihi sunnatalillahi taala. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah,
sateacana ngalajengkeun kana hanca ngalogat ngaderes kitab Muhtarul Hadis ieu. Mangga urang sami-sami urang ngadua heula ka Allah Subhanahu wa taala di antawisna mugia ku barokahna aosan surah Al-Fatihah ieu. Barokahna sinareng pahalana mugia didugikeun di antawisna nu kahiji kanggo sadayana para bapa para ibu simkuring dina enggoning sadidintenna nuju milarian pakasabanana diniatan kanggo pibekelen ibadah ka Gusti Allah sinareng kanggo ngabiayaan pala putra putri abdi sadayana boh nu ngalangkungan anu tanina anu buburuhna padama negeri swastana anu di kampung atanapi anu di kotana termasuk anu teu acan gaduh padamelanana mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun sing digampilkeun kenging rezeki anu halalan thayyibah kanggo pibekelen ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sinareng ku eta barokahna eta rezeki urang sadayana sing tiasa janten hamba Allah anu pandai bersyukur mudah-mudahan tiasa ditasorupkeun deui eta rezeki dina jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu kaduana urang doakeun kanggo sadayana pala putra putri abdi sadayana anu karesan dina waktos ayeuna termasuk kanggo abdi sadayana para jamaah majlis taklim nu karesan nuju talab ilmuna di pendidikan formalna atanapi non formalna ngawitan tinu aralit dugikeun kanu aragengna anu di pasantrena di perguruan tinggina madrasah diniyah TPA TPKina RA-na anu di MISD-na anu di MTS anu di SMP-na madrasah aliyah SMA SMK-na mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun dina talabul ilmi-na sing dicerdaskeun dipinterkeun mugia ku barokahna eta ilmu abdi sadayana diangkatkeun darajat martabat di hadapan Allah Subhanahu wa taala sadayana tambih-tambih amal tambih-tambih kasayan mugia ilmuna sing manfaat dunia akhirat mugia ku eta ilmu urang sadayana tiasa ningkatkeun keimanan ketakwaan urang sadayana terhadap Allah Subhanahu wa taala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu katiluna urang sami-sami urang doakeun kanggo sadayana wargi-wargi urang sadayana anu nuju teu daramang baik teu damang lahir atanapi teu damang batin anu di kampung anu di kota anu di rumah sakit di kampung urang sadayana di mana wae ayana mugia anu nuju teu daramang ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sing disehatkeun deui didamangkeun deui sakumaha bihara-biharina mugia ku eta teh damangna sing janten kiparat mupus kana kalepatan dosa mantena dipaparin kasobaran katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana wabil khusus anu kauninga ku simkuring anu nuju teu daramang kanggo ibu ade ibu ati ibu Ena teras ibu Dede bapak Dudung ibu Hajah Amin ibu Hajah Mama teras ibu Ito teras Uhaji Ito Pak Sofyan Sauri bapak JJ Mang Eman Mak En Mbah Oo bapak Haji Endang Badrudin bapak Haji Ahu teras ibu Hajah Uka
rasa ada ibu nu teu daramang teh. Termasuk sim kuring nuju mareuh meuh mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana nya kaum muslimin wal muslimat sing enggal didaramangkeun deui sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allahumma rabban nas adihi bil ba'sa isbi anta syafila sipa ila sipa uka sipaan la yugadiruhu saqoma. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana ibu-ibu anu karesan anu nuju kakandungan anu nuju haramilna, mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun anu ngandungna sareng anu dikandungna, mugia murangkalihna sing janten murangkalih anu saroleh solihah ditanamkeun kaimanan kaislaman ku Allah Subhanahu wa taala, mugia eta murangkalihna sing janten murangkalih anu taat ka Allah ka Rasul, birul waliden kanu janten ibu ramana, manfaat kanggo agama Islam nusa kanggo bangsana. Di antawisna anu nuju ka kandungan di kampung urang, di antawisna kanggo ibu punuh Bu Yunita, Ibu Yuli, teras Ibu Neng Pipit, teras Neng Yanti, Neng Sopa, Ibu Leni, teras Ibu Mira, Bu Puspita, Ibu Dewi Alawiyah, teras Ibu Anis, Ibu Ika, Ibu Yayat, Ibu Ajeng Febri, kum kasadayana ibu-ibu anu karesan nuju ka kandungan dina waktos ayeuna, mugia sadayana disalametkeun sadayana ku Allah Subhanahu wa taala. Termasuk anu parantos rumah tanggina nu teu acan dipaparin putrana, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal gaduh keturunan, sing enggal gaduh putra bantennya. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana pamaksadan urang sadayana, baik pamaksadan dunia, pamaksadan akhirat. Allah uninga kana sagerupi pamaksadan abdi sadayana anu aya dina manah para bapak para ibu samudayana, termasuk kanggo kamajengan ieu majlis taklim Al Ihwan atanapi kanggo pembangunan Masjid Jami Nurul Iman, mugia sadayana sing dilalancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Termasuk anu bade arangkat taun ayeuna ngalaksanakeun ibadah haji 2023 nya, mudah-mudahan kurang sadayana doakeun sing aya dina kalancaran, aya dina kasalametan, mudah-mudahan janten haji anu mabrur makbuloh ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Termasuk yuswa urang sadayana alhamdulillah ayeuna didugikeun ku Allah Subhanahu wa taala kana sasi Sa'ban, mugia yuswa urang sadayana teras tumeras dibarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadana. Ya Allah, berkahkeun yuswa abdi sadayana dina sasi Rajab anu parantos kakantun, teras ayeuna dina sasi Sa'ban sareng dugikeun yuswa abdi sadayana kana bulan suci Ramadan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Anu salajengna pangenten urang doakeun ku urang sadayana kanggo sadayana almarhum almarhumah anu parantos aya di alam barjahna kantun ngantosan urang sadayana. Ya,
Antunkeun. Saha namina? Bapakmu. Nyaeta kanggo sadayana almarhum almarhumah ngawitan ti Nabi Adam alaihissalam sinareng Siti Hawa dugikeun ka duriah-duriahna dugikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka sadayana keluargana para sahabatna para tabi'in tabi'atna para waliullah para masayih Ibu Rama abdi sadayana guru-guru abdi sadayana kaum muslimin wal muslimat timas rik dugikeun ka maghrib termasuk anu parantos ngawakapkeun ieu tempat mugia ku Allah Subhanahu wa taala di alam barjahna teras tumeras aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala termasuk kamari panten raina Bapak Hamim almarhum panten nyaeta Bapak Muh mugia sadayana di alam barjahna ditampi iman Islamna dihapunten sagarupi kanten dosa perdosana mugia aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala sadayana wa ila arwahihim mangga para bapak para ibu kantun disebatan sadayana kula wargi ibu atawa guru-guru ibu Ibu Rama ibu ibu anu parantos ngarantunkeun sadayana wa ila arwahihim sadayana anu parantos ngawakapkeun ieu tempat Ibu Rama abdi sadayana guru-guru abdi sadayana Kyai Haji Syarif Hidayah Kyai Haji Mustofa Kyai Haji Muhammad Kang Ajengan Kyai Haji Ustadmu Kang Ajengan Kang Ajengan An para Ajengan Aus Usman tuh Muhammad karesan ayeuna dina wengi ayeuna 100na dinten pun guru nyaeta almarhum almagfurlah Kiai Haji A Bunyamin Ruhyat Pondok Pesantren Cipasung Abah Ruhyat Kiai Haji Muhammad Rasuhyat Kiai Haji Muhammad Toha Cintawana Kiai Haji Mustofa Sukamana Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, sakedap deui panginten urang bade menghadapi kana maleman nisfu Sa'ban. Panginten sagarupi amaliah urang sadayana selama satu tahun. Mugia bade dilaporkeun ti malaikat Raqib Atid. Ka Allah Subhanahu wa taala mugia amal urang sadayana sing janten amal anu soleh sadayana sagarupi kalepatan urang sadayana dosa perdosa urang sadayana mugia sadayana dihapunten dihapus ku Allah Subhanahu wa taala sadayana bibarokati surah al-fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ila hadratin nabil mustofa bisafati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram shalahumul al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was salihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa ila hadrati arba'ati sahabati Sayyidina Abi Bakrin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa baqiyati sahabati Rasulillahi azmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami awliya Allah Ta'ala min masyarikil ardi ila maghribiha bi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Jailani fil Baghdadi, Syekh Abdul Muhyi, Kyai Haji Hasyim Asqari, Syekh Waliullah sadayana, wa ila hadrati jamil ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila hadrati abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa jadina wa masyayu masyahina wa ila arwahi khususan kasadayana kaum muslimah muslimat ibu ram abdi sadayana guru abdi sadayana termasuk perantos ngawakapkan ini tempat perantos disebatan tadi mugia sadayana di alam barjahna teras tumeras aidina rahmat sinarang magfirah Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allahumma gfir lahum warhamhum wa afihim wa afu anhum bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma hassil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah wa ila hadrati mu'alifu hadal kitab muhtarul hadis as-sayyid Ahmad al-Hashimi wa ila hadrati syekh wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pidua anak Bu sim kuring insyaallah enten dina sasi Maret antara kaping 10 sampai 4 April sinang rencangan sim kuring di Manduat Tasikmalaya bade ngalaksanakeun tes P3K di Bandung piduana ti sadayana. Mudah-mudahan aya dina kalancaran sadayana, mudah-mudahan sing lulus, mudah-mudahan manfaat kanggo sadayana. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah ya Allah mugia namenu parantos diijabkeun doa abdi sadayana. Mugia sadayana diijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Daramang ya sadayana. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangga paenten kantun anu palih manaeun? Dalapan-dalapan genep. Mohon kalimatul paroji'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalimatul paroji ari pirang-pirang kalimah anu matak ngabungahkeun. Ari pirang-pirang kalimah anu matak ngabungahkeun atanapi ngahilangkeun kabingung. Ya. Ngahilangkeun kabingung.
Gitu sing logatna teh. Eta mubtada khobar. Eta la ilaha illallah. Eta lapad la ilaha illallah. Nya eta lapad la ilaha illallah. La ilaha teu aya deui pangeran. Eta maujud anu wajib diibadahan kurang tiap dinten tiap unginya. Ilallah anging kurang kedah ibadah ka Gusti Allah. Sifatna Allah teh janten sifat Al-Halimu anu maha bijaksana. Terus sifatna Allah teh Al-Karimu anu maha mulia. Ya. Al-Karim. La ilaha henteu aya deui pangeran eta maujud anu wajib diibadahan. Ilallah angin Gusti Allah. Sifatna Allah teh Al-Aliyu anu maha luhur. Al-Adimu tur anu maha agung. Ya, anu maha luhur sareng anu maha agung. La ilaha illallah Rabbus samawati sab'i. Rabbus samawati sab'i sifatna Allah teh anu mangeranan. Rob teh aya makna teh aya tiasa mangeranan bimakna menguasai bimakna anu ngurus anu mangeranan anu ngurus anu nguasai pirang-pirang langit. Anu mana langit teh sabriji? As-sab'i anu tujuh teaknya. Waktos Kanjeng Rasul dimi'rajkeun nya ti Masjidil Aqsa dugikeun ka Sidratul Muntaha Baitul Ma'mur. Tah aya tingkatan-tingkatan langit teaknya anu tujuh. Terus sifatna Allah teh wa rabbul arsyil karim. Sarang Allah teh anu mangeranan, anu nguasai, anu ngurus nyaeta aras anu naon? Anu mulia. Rawa parantos ngariwayatkeun hu kana ieu hadis saha Ibnu Abi Dunya nyaeta Ibnu Abi Dunya. Ani bini Abbas katampi ti Ibnu Abbas. Kalimatani ari dua kalimah. Hopi patani anu hampang itu dua kalimah. Bismillahirrahmanirrahim. Hopi patani anu hampang anu enteng itu dua kalimah. Enteng kumaha alalisani nyaeta dicarioskeun ku naon ku lisan. Teras eta sifatna anu dua kalimah teh sakilatani tur anu
berat duanana itu kalimah. Matak ngaberatkeun itu dua kalimah. Ngaberatkeun teh kana naon? Filmijani nyaeta dina timbangan amal. Oke, di mana? Di akhirat. Habibatani tur anu dipikaresep itu dua kalimah. Ya, anu dipikaresep, anu dipika cinta. Dipika cinta ku saha, ku kabogoh sanes. Ilar rohmani nyaeta dipika cinta ku dat Allah anu maha rohman. Tegesna Allah anu ngagaduhan sifat ar-rohman. Naon cenah anu dua kalimah teh teh? Tah berarti ieu jawabna. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim. Tah ieu. Nya eta kahiji lapad subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil adzim. Ya eta. Subhana maha suci. Subhana maha suci. Saha Allahu Gusti Allah wa bihamdihi sareng kalawan muji ka dat Allah. Subhanallah maha suci. Saha Allahu Gusti Allah al-adzim. Mu nya eta dat anu maha agung. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana ieu hadis saha asy-syaikhani nya eta dua imam. Tegesna syaikhani teh upami dina ilmu hadis mah nya eta Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Upami dina ilmu tafsir mah nyaeta Syekh Jalaluddin As-Suyuti nya sareng Syekh Jalaluddin Al-Mahalli nya anu pengarang kitab Tafsir Jalalain nya ta eta. Seueur nya tafsiran-tafsiran ku para kiai para ulama nya. Kulu cenah. Kudu naon? Kudu taruang anjeun at-tamro kana naon kana korma at-tamro nyaeta kana korma alar-rokiko alar-rokiki ala roiki anu naon ala roiki teh anu baseuh cenah kan korma teh aya korma anu garing aya anu semu baseuh nya ta eta eta fa innahu maka sanyana itu korma yaktulu eta bisa naon ngabunuh eta korma tiasa ngabunuh eta korma aduda nyaeta kana bilatung atanapi kana panyakitnya ta eta komo korma na anu asli mah ti mana ti Arab Saudi nya ta eta ajwa cenah. Eta benten sareng korma Indonesia. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana hadis saha Ad-Dailami Imam Ad-Dailami an Ibnu Abbas katampi ti Ibnu Abbas. Kullu syarobin ari tiap tiap
ari sakabeh naon minuman nya ari sakabeh leuteun minuman nya askaro sipatna eta minuman teh anu matak ngawereukeun itu syarob wure matak ngamabokeun matak jadi lieur jadi teler kumaha cenah hukumna pahuwa mangka ritu syarob askaro minuman anu matak ngawereukeun haramun eta teh haram hukumna teh jadi kedah di tebihan ku urang sadayana hiji deui name tereh tamat rawa parantos ngariwatkeun kana ieu hadis saha al-Bukhari Imam al-Bukhari wa Muslim sareng Imam Muslim kullukum ari sakabeh aranjeun ro'in eta teh sebagai pemimpin wa kullukum sareng ari wa kullukum sareng ari araranjeun kabeh eta teh mas'ulun eta bakal dinaon ditaros dipenta pertanggungjawaban ti mana an ro'iyatihi nya eta tina kepemimpinanana itu ro'in termasuk diri pribadi urang ge diri pribadi urang anggota tubuh ti luhur sausap dampal ti luhur sausap rambut di hanap sausap dampal di tengah saaya-aya eta bakal dipenta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala soca pake naon lamai pake naon pangambung pake naon panangan pake naon sagarupina pal imamu mangka ari imam ari pemimpin ro'in ete sami sebagai pemimpin wahua sareng ari itu imam mas'ulun ete bakal ditaros an ro'iyatihi nya eta tina kepemimpinana itu imam warrojulu tah sareng ari saha pameget sim kuring tah ro'in tah eta sebagai pemimpin kepala keluarga tah pameget kade pi ahlihi nya eta dina ahlina itu rojul berarti di keluarganya wahwa sareng itu rojul mas'ulun an ro'iyatihi eta bakal ditaros tina kepemimpinan itu rojul tegesna eta pameget sebagai kepala keluarga bisa ceuk teu ngurus pamajikan bisa teu ngurus budak bisa teu tah eta sami matak gede tanggung jawabna wal mar'atu sareng ari istri tah ibu sami ro'iyatun eta teh pemimpin bi baiti zaujiha di bumi na carogena itu mar'ah matakade istri mah kedah cedak cedik cedog tekenging luas leuwis leos komo luas leos anu teu paruruguh mah tah kadenya wahia sabab istri mah bade kamana-kamana ge kedah nyuhunkeun widi kanu janten caroge kadie ngawas di widian alhamdulillah wahia sareng ari ieu mar'ah teh istri teh
mas'ulatun eta teh sami bakal ditaros androiyatiha nya eta tina kepemimpinan itu mar'ah teh ya. Teras saha deui tah wal khodimu sareng ari khodim. Khodim teh pembantu nya anu sok urang didamelkeun nya sami pembantu ge khodim tukang sudar-sodor. Ro'in eta teh naon pemimpin fi mali sayyidihi dina harta dununganana itu khodim eta kedah sing naon amanah wahwa sareng ari ieu khodim mas'ulun eta sami bakal ditaros an ro'iyatihi eta tina naon tina kepemimpinanana itu saha khodim wal ibnu tuh sami budak ge wal ibnu sareng ari ibnu budak ro'in eta teh naon sami pemimpin pi mali abihi dina harta bapakna itu abi kamana cenah ieu duit teu aya wae cenah di bumi teh boa-boa ku saha ku kencit cenah boa-boa ku tuyul tah teh nyaho kade bisi ku saha kitu nya tah jadi wis suudon nya teh nyaho ku budakna dijajankeun urangna teu tarap di nyimpenna wahwa sareng ari naon ari ieu ibnu mas'ulun sami bakal ditaros hei budak andro iyatihi tina kepemimpinan eta ro'in eta budak teh ibnu tah sanes budak unggul sami sakabehna makhluk nu aya di alam dunya wa kullukum sareng ari aranjeun kabeh sadayana makhluk nu di alam dunya ro'in eta teh sebagai pemimpin sami matak ke bakal ditaros sadayana oge kitu nya tah eta wa kullukum sareng ari sakabeh aranjeun mas'ulun eta sami bakal ditaros an ro'iyatihi tina kepemimpinanana itu ro'in ya rawa parantos ngariwetkeun hukana ieu hadis saha muttafaqun alaih nyata tos sepakat ya para ulama gitu andi bini Umar katampit di Ibnu Umar gitu ya ah eta tos sakitu sawanya nah dina hadis anu ka 882 di dia netelakeun ajengan musonib pangarang ieu kitab Muhtarul Hadis As-Said Ahmad Al-Hashimi da ari simkuring mah ngan saukur macakeun ngalogat panginten kapungkur tipun guru di Cipasung nya ayeuna panten di sampaikeun deui ka ibu sadayana ka para bapa nya tah eta mudah-mudahan we ieu teh sing janten ilmu anu man faatnya khususna kanggo diri pribadi simkuring umumna kanggo palawargi abdi sadayana di dieu netelakeun ajengan musonib pengarang ieu kitab nyaeta aya dua kalimah aya dua kata anu mana eta dua kalimah teh matak ngabungahkeun ka urang sadayana pak janten matak ngahilangkeun kana kabingung kana kasusah meskipun ayeuna urang ayeuna di alam dunya sagarupi teh bingung we di alam dunya teh nya komo ayeuna sakedap deui téré menghadapi sasih Ramadan kedah sagarupi aya resiko keur dapur sapoe sadayana nya kedah dinaon di kumplitan sadayana tah tapi urang mah ngadua we ka Gusti Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil adim da ku Gusti Allah ge urang salaku jalmi anu
insan anu bertakwa, anu ibadah, nya dipaksihan akal anu sampurna, insya Allah urang dirizkian ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tekeng hariwang masalah dunia mah. Yang penting pak bu, dimana butuh aya, tuh ya, dimana butuh aya. Aya kanggo bayar listrik, aya kanggo meser pemper, meser gas, aya. Nya urang nya meser gamis, meser kolak sagarupi, aya. Da insyaallah ku Gusti Allah ge bakal dirizkian masalah dunia mah. Yang penting urang kedah berusaha, urang kedah ikhtiar, nya aya ka kasab kitu nya. Eta ikhtiar ku ngalangkungan para bapak para ibu sesuai dengan profesi na masing-masing nya. Tah eta tah di dieu aya dua kalimah anu matak ngahilangkeun kana kabingung. Meskipun ayeuna sami urang teh naon, tutup lobang, gali lobang, loba naon, loba hutang ka ditu ka dieu nya. Tah nyeurkeun we pak urang teh naon, doa iya, kalimah iya, nya eta mana kalimah iya teh. La ilaha illallah alhalimul karim, la ilaha illallah al-aliyul adim, la ilaha illallah Rabbus samawati sab'i wa rabbul arsyil karim. Tah dawamkeun nya bunya. Tah mudah-mudahan kabingung teh teu aya gitu. Baik kabingung di alam dunia, sumawona engke kabingung di mana? Di alam akhirat gitu. Emang jang ayanya kabingung di alam akhirat? Aha ya Bu. Nya seueur ku pakeuh pakeuh panca bayanya tah eta. Tah eta matak seueurkeun Bu, Pak, nyata lapad ieu. Nya urang teh wiridan anu parantos kawarid ti para nabi, para rasul kitu kartos. Tah eta termasuk nu diamalkeun ku para waliullah, para jalmi anu saleh solihah gitu. Nya tah iya we urang amalkeun ku urang teh nya tiap manaon bada netepan gitu nya, tiap bada salat gitu urang teh kumaha cenah jang teu acan katalar ieu dua kalimah teh. Mangga Bu, kantun dina buku alit ibu teh aya ieu teh tuh lumayan gaduh doa seratkeun tangke dibacakeun gitu nya. Tah eta dan kege upami teras dilanggengkeun kumaha modal santri sok wiridan bada salat geuningan astagfirullahaladzim li wali walidaya ari ku tiap dinten mah teras dibaca jadi hafal we sareng doa nantinya. Tah eta tah urang ge can apal mah kantun disratkeun heula ku urang teh. La ilaha illallah alhalimul karim, teu aya deui dat anu wajib diibadahan eta maujud ilallah angin Gusti Allah. Janten urang sadayana teh ibadah siang sareng wengi teh ka dat Allah subhanahu wa ta'ala. Matak tadi ge wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya tepati-pati Allah parantos nyiptakeun ka bangsa jin sareng bangsa jalmi tegasna urang sadayana kecuali saur Gusti Allah teh anjeun sadayana kedah ibadah ka Gusti Allah. Ya ta eta urang mengabdikan diri, menghambakan diri urang ka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nu parantos ngarizkian, Allah nu parantos nyiptakeun urang, Allah anu parantos
ngagaduhan sifat Rohman Rohim, termasuk Allah anu ngagaduhan sifat Asmaul Husna nya anu 89 tea. Tah kantun amalkeun ibunya. Nah, iya. Al Halim, Allah teh anu maha bijaksana. Al Karim, Allah teh anu naon? Anu maha mulia nya, anu maha bageuran ka urang sadayana. Teras Allah teh anu maha luhur. Teras Allah teh anu maha agung. Teu aya deui dat anu wajib disembah, anu diibadahan kecuali Gusti Allah. Allah teh sifatna anu menguasai, anu mangeranan, anu ngarajaan, Allah anu ngarizkian. Nyaeta Allah teh anu menguasai pirang-pirang langit anu tujuh. Nya taeta. Cik kapungkur mata Pak Bu, ciptaan Allah Subhanahu wa taala teh aya dua. Nya. Kahiji ciptaan Allah teh secara ide tirori. Nyaeta ciptaan Allah Subhanahu wa taala eta mah langsung ku Gusti Allah tanpa ada pelantara manusia. Contoh Allah kapungkur nyiptakeun alam dunia leres. Leres. Nyiptakeun langit anu tujuh leres. Cik sim kuring tumaros ka diri pribadi sim kuring, ka para bapa para ibu, kantos teu urang ngabantosan eta nyiptakeun langit sareng bumi? Teh nya. Tah eta ciptaan Allah secara ide tirori, langsung eta ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua ciptaan Allah teh aya disebut nyaeta ikhtiari. Ikhtiari maksudna nyaeta ciptaan Allah Subhanahu wa taala, Allah nyiptakeun hiji barang, hiji bentuk dan lain sebagainya, eta mah ayana pelantara wasilah saha jalmi. Contoh ibu ari ieu meja kusaha anu ngadamelna ku tukang kayu nya. Ai tukang kayu eta jalmi. Jalmi eta diciptakeun ku saha? Ku Gusti Allah. Jadi syariatna ieu meja teh diciptakeunana ku jalmi, ku tukang kayu. Hakikatna ieu meja teh eta tukang kayu teh diciptakeun ku saha? Ku Gusti Allah. Tah eta ciptaan Allah secara ikhtiari nya tah eta. Teras sifatna Allah teh wa rabbul arsyil karim. Allah teh anu menguasai aras. Eta mah perarasan di mana di luhur ya. Aras rabbul arsyil karim. Aras anu mulia gitu. Keun urang yang penting urang manaon ikro, bacalah bacalah. Komo urang naon akal diri pribadi urang tekeing naon urang mah tekeing ngemutan kana naon datna Allah, tapi urang mah kedah ngemutan teh kana tapakur kana ciptaanana Allah. Jadi naon tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi datillah. Sok nu tapakuran mah pikiran mah tah ciptaanana Allah gitu. Nya tah ciptaanana Allah gitu. Kunaon ayeuna pangamung henteu kaluhur Bu. Sok ayeuna. Nya eta teh tapi kahanap. Tapi tah lamun kaluhur mah ieu aya hujan teh ngerebek. Leres teu? So kahujanan tah pangamung teh leber atuh. Mata ku Gusti Allah teh tos naon? Tos diieukeun, dipantes-panteskeun Bu urang teh sadayana nya. Tah eta. Ya. Kunaon ana halis teu panjang-panjang nya. Tah.
ku Allah tetos aya yeuna kitu nya ta eta wala tafakkaru fidatila anjeun kade ulah nafakuran kana datna Allah sabab akal pikiran urang moal tiasa ngahontal kana datna Allah Subhanahu wa taala. Komo jang cenah kumaha aras teh gitu. Moda urang we ayeuna kamari dina Isra wal Mi'raj. Berarti atuh cenah Kanjeng Rasul teh tepang sareng Gusti Allah, berarti Gusti Allah teh aya tempatna cenah. Tah padahkeun Gusti Allah mah teu ngagaduhan tempat. Cenah eta tempatna di mana? Di Baitul Ma'mur, di Musta'wan, tapi di rop-rop sareng sagituna. Allah mah teu ngagaduhan tempat. Bunya qiyamu binafsihi. Terus Allah mah naon? Mukhalafatul lil hawadisi. Nya ta eta. Allah mah berdiri sendiri, ta eta. Tapi urang ditinggalina ku kaca keimanan urang kitu. Ku manah urang kitu. Matak Kanjeng Rasul waktu di Isra di Mi'rajkeun ti Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, matak jalmi teh aya anu nambih kana kaimanan seperti imana Abu Bakar As-Siddiq, aya anu ragu-ragu teu percaya cenah manya aya ti Maghrib aya dugikeun ka ditu aya subuh geus dugi deui di alam dunia deui, ragu-ragu aya munafik teh aya deui jalmi anu teu iman, tegasna bangsa Abu Jahal Abu Lahab nya. Tah eta nya Bu, tah eta mantak ari urang mah yakin, urang percaya bahwa Kanjeng Rasul teh di Isra sareng di Mi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala, mata ku kaimanan gitu, ku kayakinan gitu nya. Tah eta. Teras anu salajengna aya dua kalimah anu hampang, anu enteng, eta dua kalimah teh sok diieukeun ku lisan, dinaunkeun, dicarioskeun, diucapkeun. Teras dua kalimah teh matak ngaberatkeun kana timbangan amal urang kitu nya. Tah eta. Teras anu mana eta dua kalimah teh dipikaresep ila Rohman, nyata ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Matak daripada urang di warung, daripada urang obrol-obrol, urang naon da anger ka ditu teh gibah ya. Jadi we dosa deui gosip deui, eta dosa nu teu dihaja. Nah, mending urang mah naon ngawirid ieu we nya. Tah mending keneh urang teh bari nyenak tasbih nu alit abdi naon, urang mah mending keneh subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim. Tah eta nya Bu, tah eta. Daripada urang ya namina ge cariosan teh ya sadeupa, jadi dua deupa, tilu deupa naon. Jadi we gibah ngomongkeun batur, dosa deui urang. Nya kapleset teh ya kitu, matak urang mah mending kana naon pal yakul khairon aulias mut kitu nya. Tah eta. Jadi naon sae repehna kitu, daripada urang komo urang bisi nyarios anu kirang manfaatna kitu nya. Matak lisan tah anu matak naon teh, anu matak nyilakakeun teh teh bisa nyelametkeun, bisa nyilak kakeun. Salamatul insan bihibdil lisan. Tah eta salametna jalmi teh tergantung urang tiasa ngajaga kana lisan urang nya. Tah eta. Tah ieu we Bu nya, Pak, amalkeun urang teh subhanallah wa bihamdihi subhanallah hil adzim. Penek ieu penek. Penek nya. Sok. Sarang subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim nya. Tah eta katalar insyaallah nya. Tah ieu ieu teh
dua kalimah anu enteng diucapkan kulisan, dua kalimah anu matak ngaberatkan dina amal timbangan urang. Komo aina urang teh tasa kedap deui bu, tereh nispu Sa'ban, maleman setengah na tina Sa'ban, sok urang teh pastabiqul khairat. Tah aina teh nya sabab amal urang teh tereh dinaonkeun, distorkeun nya di malaikat Raqib Atid ka Gusti Allah. Matak urang disunahkeun urang maleman nispu nyaeta urang ngalaksanakeun salat sunat tasbih. Urang mah sok sataun sakali, padahal keun mah salat sunat tasbih teh tiasa bu, tiasa wengi, tiasa siang gitu. Jadi eta ai urang mah sok sataun sakali we pas maleman nispu nya, padahal keun mah eta salat sunat tasbih teh mangga eta teh. Yang punya ta eta urang teras engke tos beres ngalaksanakeun salatna, teras urang eta maos surah Yasin, nyata sabara mulihan, tilu mulihan. Urang diniatkeun nu kahiji sejak naon urang nyuhunkeun ka Gusti Allah, nyata ditetepkeun iman Islam nya, mudah-mudahan sing husnul khotimah. Nu kadua na ya Allah kubarokahna surah Yasin abdi sadayana, mudah-mudahan naon dipanjangkeun yuswa tiasa ibadah ka Gusti Allah. Terus nu katilu ya Allah kubarokahna surah Yasin, mugia abdi sadayana kenging rizki anu halalan thayyibah nya kanggo pibekelan ibadah ka Gusti Allah. Eta nya bunya, eta Pak. Teras anu terakhir anu katiluna sok urang teh kulu kudu taruang anjeun atamro kana naon? Kana korma gitu. Ar-rokik anu naon? Anu baseuh. Jadi korma teh aya anu baseuh, aya anu garingnya. Komo lah Bu Haji anu parantos ngalaksanakeun ibadah ka tanah suci mah terang mana korma anu asli, mana korma anu palsu nya, tah eta. Maksudna ieu mah kormana asli ti ditu ti Arab gitu. Aya oge korma anu buatan Indonesia gitu. Kan urang tereh bulan Ramadan aya korma anu sakilo 15.000 ayahnya kanggo naon? Murah meriah, kanggo takzil nya. Keun ibu alhamdulillah. Datang tos ai korma anu naon? Nu asli mah pasti naon? Awis mahal hargana duka sabara real nya. Tah sayaktosna eta korma teh matak bisa ngabunuh kana naon? Kana bilatung, berarti janten naon? Janten obat. Ya, tah eta. Janten obat. Ya, tah eta. Parantos naruang korma, Bu. Pak. Alhamdulillah. Seringnya tah eta. Teras nu salajengna kullu syarobin ari sakabeh leueuteun askaro anu matak nga naonkeun nga mabokeun nga weureukeun bahwa haramun kade eta matak janten barang anu haram kade bu boraah naon leueuteun anu matak nga mabokeun. Contoh bu ieu leueuteun cai halalnya contohna ieu cai nya cai herang, tapi lamun ieu cai herang ku ibu sagalon ditohtor sadayana pasti bakal mabok bu nya, dileguk ku ibu ku sim kuring berarti matak ngamabokeun eungap. Termasuk ibu barang tuang komo engke tereh Ramadan engke kamerkaan tina barang halal bisa jadi barang haram, eta teh sabab naon urang isrop nyata naon leleuwiheun
komo ieu barang anu haram kitu. Nya ta eta. Atanapi berupa minuman bir bintang, whisky bangsa wah pletok. Anapi zaman ayeuna mah oskadon dicampur jeung obat naon jadi weureu kade. Ulah eta umat. Nya ta eta. Pokona mah haram tekenging kitu. Eta berupa aya anu cairan, Bu. Aya berupa anu pel, aya anu berupa suntikan, ya bangsa barang-barang anu diharamkeun ku Allah teh. Ya ta eta. Kade eta. Kadituna wah naudzubillah min dzalik. Matak kade tiap-tiap barang anu matak ngaweureukeun eta haram. Matak kuningnya ibu kisah Barsiso teh ya. Bade ngabunuh alim kan ditawaran ku setan ku lanatullah ku si setan Barsiso yang terang teh supados urang lejatna kaimanan sok ngabunuh ah moal tuh ngabunuh mah naon barang anu naon dosa besar tuh atuh cenah jinah cenah itu aya istri di warung wah sami dosa besar cenah naudzubillah min dalik sini tuh ikeun tos we kieu Barsiso aya ye ti urang hiji deui cenah resep jang anjeun tuh aya cai meuli anjeun di hiji warung tuh di ditu eta cai teh wah lamun dileguk ku anjeun teh Barsiso bakal naon bakal urang teh bakal ya kitu we melayang naon tu akhirna jadi mabok eta Barsiso teh Bu ulama besar akhirna di eta warung teh teras-terasan bakat kulieur aya istri teh ya di dinya akhirna eta istri teh dikumaha diperkosa dijinahan ya tos kitu teh bisi kapangih ku masyarakat urang teh bakal diburu atuh meureunan bunuh we cenah ceuk setan teh nya dibunuh eta istri teh matak jinahna mabokna ngabunuhna tuh matak masalah khomer mah kul eta rasul maasi nyaeta naon rasul sayiat nyaeta pokokna rajana ti pirang-pirang kamaksiatan kaawonan kade nya eta sing ditebihkeun tah kade matak lamun jalmi nu tos pernah mabok di alam dunia engke ku Allah moal dipasihan arak engke di mana di surga nu arak di surga mah eta mah halal Bu da eta mah tos ku Allah dipasihkeun eta mah nu ecap kene di khotam eta mah dicap kene nya ta eta teras anu salajengna kade urang teh ibu pemimpin simkuring pemimpin terus bapak oge sami sebagai kepala keluarga ibu sami pala putra pembantu wah sagarupi pokoknya jalmin wae di alam dunia sadayana sebagai pemimpin anu mana eta pemimpin teh bakal dipenta pertanggungjawaban tina atas kepemimpinanana nya termasuk diri pribadi urang ge tah urang teh aya teh sebagai pimpinan ya diri pribadi urang teh mimpin naon ti luhur sausap rambut ti handap sausap dampal di tengah saya aya urang teh bakal dipertanggungjawabkeun naon anggota tubuh urang teh soca pake naon lambai pake naon panangan pake naon nah pake cubak-cabak nah pake ngawas Quran nah lisan pake gibah ngawas Quran antapi naon sampean nah kana maksiat nah kana pangaosan abi kumaha nya tah urang teh bakal dipenta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala sadayana matak dina surah Yasin al yaum ma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arzuluhum bima kanu yaksibun engke dina hiji poe dina poe kiamah Allah bakal ngonci
kana baham-baham aranjeun, kana lisan-lisan aranjeun, tapi anu bakal nyarita tah sampean, tah cepil, tah panangan, tah hate anu ngretegeunana, wah sagarupina kitu nya. Mantak, mudah-mudahan yuswa urang sadayana nya panya ku aya urang sadayana, mudah-mudahan sing dibarokahan ku Allah Subhanahu wa taala, ditebihkeun tina sagarupi gogoda setan laknatullah, dosa urang sadayana dihapunten sadayana ku Allah Subhanahu wa taala, baik dosa hablum minallah atanapi dosa hablum minan nas. Ibu satea cana bungkur sim kuring panten neda ageng si hapunten na ka para ibu karasan sakedap deui urang bade menghadapi naon nispu Sa'ban ti sim kuring, keluarga sim kuring samudayana tangtos seueur kalepatan ka sadayana para ibu, ka sadayana masyarakat Kampung Leuwih Seeng bade dihapunten. Mangga sami-sami, alhamdulillah caang bulan 14 sawangsulna bilih aya ti para ibu, para bapak samudayana, ka sim kuring, ka keluarga sim kuring, ku sim kuring sami parantos dihapunten lahir sareng batin, teu aya gantara kakaitan caang bulan 14. Mudah-mudahan urang sadayana teras tumeras siang sareng wengi dibimbing ku rahmat sareng magfirahna Allah Subhanahu wa taala. Yuswa urang sadayana didugikeun ku Allah kana bulan Ramadan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bibarokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mangga urang tutup ieu pangaosan ku aosan hamdalah sareng doa akhir majlis sareng sholawat. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ja'ana haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.